بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا. نون غستي pangeran abdi nu kagungan kanjeng nabi, mugi gusti maparinkeun supri anu disuhunkeun sareng mugi ngampura gusti ka abdi sadaya kana lampah anu salah. Ya Allah nu maha murah, mugi gusti ngaberkahkeun tina rojab jeung Syaban. Mugi gusti ngadugikeun umur abdi sadayana kana bulan Ramadan sareng bukti mugi gusti ngasilkeun maksad abdi.